Ieu aang aya naon ieu tah? Geus loba macem-macem. Tah eta teh kuneuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong, mun mituturan. Gitulah ahli batin. Nu mantak dizarahan ge Mama Satibi, Aang Enu, kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh tama Sultan mah, Syekh Maulana Hasanuddin, Abuya, eta teh ahli batin. Tah nu jelema teh kena sehat. Zohir mah geus babari, urang asal neangan kiai di Jakarta bayar 2 juta, 3 juta, sacablakna sungut sia ngomong rajaban. Ayo waduh ngabudah geus pokona. Kita nggak nyaritakan sakadar nyaritakan gitu doang atuh batin apa nya nage keur neangan dunia ieu. Berarti kreditna leuwih tibatan urang. Panitia ge lumayan hayang kakerokna atuh eta ge sarua. Jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit keneh. Keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu. Nyarekanan ku nyarekanana tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunaheun. Serina jadi nasehat, nyarekan jadi nasehat, dedeuna jadi nasehat, ku kapanggihna bage jadi nasehat. Aya jelema nanya ka kiai batin mah, "Kiai teh sibadan teu ditembalan, ku teu kadenge." Teu kadenge ye, nya datang ka imah yang aing nanya teu ditembalan, berarti aing loba penyakit di awak aing. Tobat ka Allah. Oh, tobat eta gara-gara tobatna teh jana ku sebab nanya teu ditembalan, padahal mah aya sora mobil. Nikmat zahir ia adalah nikmat yang jasad, dahar nginum sare pake neuleuh ngadenge dibentukeun ku syariat, daharna sesuaikeun jeung syariat, dedeleuan sesuaikeun jeung syariat, dedengean sesuaikeun jeung syariat, bersihan melalui pembersihan syariat. Iyalah lamun teh mah tuh tina hadas kudu wudu hadas leutik wudu mun aya cai mun teu aya tayamum mun hadas gede atuh junub da ieulah dibentukeun make hukum syariat mentak mun teu ngaji teu nyaho cara bebersih aja geus dikitabkeun ku ulama lantaran urang mah jauh ka Kangjeng Nabi teh. Sebab lu deket ka Kangjeng Nabi mah atau sahabat langsung ningali praktek ibadah zahirna ka Kangjeng Nabi. Sahabat karana tas Kangjeng Nabi teu aya masa sahabat aya ge tabiin. Atuh haneut keneh tama teu kudu make kitab. Langsung nanyakeun bae ka sahabat, kumaha kieu nyana ngajawab lagi Kangjeng Rasul waktu anu Kangjeng Rasul waktu anu kieu Kangjeng Rasul jawabanna tepat. Maot para sahabat tinggal tabiin nyaritakeun cak sahabat anu ge kieu, cak sahabat anu ge kieu, cak aya kitab. Andai kata ngan didinya berpikir, wah ieu bahaya lamun datang ka 1000 tahun yang akan datang. Waduh, beureunan mun teu dikitabkeun kumaha urang Cikupa. Duh, acak-acakan cacakan dikitabkeun diacak-acakan. Kumaha urang Belaraja, kumaha urang Jakarta. Nah, ulama berpikir ke depan. Wah, luar biasa datang ke kiamat boga pemikiran ulama. Ya, urang kuari mah ijtihad. Yuk. Mulai di Imam Hanafi, Imam Maliki ngijtihad, kemudian Imam Syafi'i, kemudian Imam Ahmad bin Hambal. Nah, inilah anu mudawan, anu diakui bener opat sepanjang masa sampai kiamat. Jumlah keseluruhannya 10, nu genep guer mudawan. Opatnya terus diakui geus. Terus patok geus ual aya nu leuleuwihan tidinya. Terus saya datang ka adem ayem make ulama urang mah tinggal ngabongkaran kitabna bae. Cik coba wudu, bongkar pasal wudu, bab wudu. Cik coba salat, bongkar bab salat. Cik puasa, bongkar bab puasa. Cik coba zakat, bongkar bab zakat. Teu kudu hararese tinggal ngalaksanakeun doang. Ngeunaheun jasa ieu urang mah. Adapun nu sejen-sejena kadina bakal alalakur dengan memakai kias. Nu mantak Quran, hadis, ijma jeung kias parabotna sakitu. Andai kata anu can tertulis, kiaskeun kadinya. Nu kaesean nu kasulitan ulah sok ese. Ulah sok ese. Tah mantak urang mah ngeunaheun
jasa kuari tinggal nanyakeun bae. Tah, anu ngararaji dengekeun pake nu teu ngaji, engke aya masalah tanyakeun ka nu ngaji. Begitu ditanyakeun ka nu ngaji pohoan, nanyakeun ka nu teu pohoan begitu bae. Ya urang mah ngaji bae mun anu nanyakeun mah tetep bae. Otak urang mah teu sasenti aja. Tuh gitu tah syariat. Tah wali pembersihan batin rohani aya pakarna, aya dokterna. Urang mun nyeri ceuli dibawa ka kiai, kiaina kiai tukang magahan ngaji atuh paling ge ditiup ku kiai. Balik teh ditu tambah peng. Atuh lain ahlina jigana. Atuh nyeri ceuli bakal ditu ka dokter, ka ditu ka dikorek-korek di THT. Geus kitu. Tapi lamun kieu bae ieu kunaon nya jero hate teh ieu teh hasud bae tah moal bisa ka dokter tah mah. Pagi Pak, pagi. Kenapa? Ini saya penyakit apa? Batin. Oh, kenapa ya? Nanti saya ini dulu katanya nih. Saya periksa dulu benar. Darahnya bagus ini. Ini hasud. Apa? Hasud penyakit itu bagus susah yang itu bukan ke sini, kemana? Ke bengkel motor sono. Lain jurusan. Atuh bengkel ge motor, mobil, sepeda, aya bengkel nah ieu mah hasud mah kuduna ka kiai datangna. Waalaikumsalam. Di mana sia Cikupa? Aya naon ya? Berobat kula kiai. Berobat naon tuh? Aita yang beli motor jadi resep kana dunia kula ieu teh cager-cager. Baru dia boga duitna aya 10 juta mah. Diinjem bola bae, kiai dek beli mobil. Kurang Cikupa tolol. Aing dek berobat marjana lebih parah kiai. Goblok teh kiai. Aduh, tah eta can bisa tah kiai jadi dokter kan bisa kos kitu. Encan lain dokter mah kos kitu mah. Santai habek. Kiai kos kitu mah. Waalaikumsalam. Naon sia? Kula ieu ngridit kiai. Sejuk. Aja teu kabayar. Geser ke kiai, sugan kiai narima, ima kiai berpusing. Aja ngedit nawan motor, kiai mah mobil. Aduh iya mah, luwih jero iya kiai, Tah ya kiai bangpak iya mah kok kieu, lain jageurkeun jelema ye. Tah eta kos kitu teh ambalayah kiai nu kos kitu kuari. Lain jadarkan umat ngajeroan. Berarti can jadi dokter ya. Can jadi dokter keuneun da mah. Tama maning diajak, kiai kita sama-sama yuk ke dokter yuk. Ajak habek kieu kos kitu ieu. Can beres tah teu sadar tah si kiai ge cak nya ngridit teh halal kudu panyakit eta. Tah ieu lah. Lamun teu mah. Waalaikumsalam. Kunaon enak sih ka dieu bangun puyang amat kadeulna sia. Ieu kula ngawarung, aya warung anyar rame kula bergat bae tah kiai jadi hasud. Hasud da kula ieu kiai ieu mah lain teu teureun kumaha henteu. Henteu ieu mah ngan kula mah pangnyageurkeun bae hasil kula supaya nemah jasa kula tuh kula nyana-nyana yang supaya no jasa masjid jeung kiai. Aing sabuat kiai. Aing jadi kiai geus kebal. Lagaan ngaji saya tikan bae itu nu anyar lobaan tuh. Aing geureug urang nyangan tukang telu gayu. Saya terjadi kos gitu teh tah. Tah ieu ambalaya tah jadi berarti kakarake boga dokter wudu doang nyana. Jadi dokterna dokter zahir doang. Nyaritakeun rukun wudu mah tapis, nyaritakeun rukun salat mah tapis. Ketika nyaritakeun penyakit-penyakit batin, orenganan nyana geus kronis. Teh beres kos gitu. Kapan lamun keur zaman Syekh Asnawi mah zaman Syekh Asnawi. Waalaikumsalam. Encana naon geus kanyahoan ku Syekh Asnawi mah pan. Geus kanyahoan mantap kurang di zarahan ge teh Syekh Asnawi caring teh geus kanyahoan. Sia ulah kitu bae. Hasud bae digunakeun sia. Durhaka sia. Ku dicarekan kitu bae ge leuleus jelema teh. Eta dokter batin mah henteu kudu urang ngomong ge geus kanyahoan bae. Waalaikumsalam. Aya kawin nya sia nya. Kawin kok kitu. Jangan ge ngomong. Geus kanyawan ku kiai ya, geus aing kawin gajeun ku kumaha ge. Waalaikumsalam. Pamajikan kos kitu. Geus kandung habak ye, kabeneran ya. Nyahoun kiai aing hayang nyandung. Ah, ieu sok nama ieu kiai aing ka karek ieu. Bila perlu dibere ku aing kiai na kena nyandung habak ya.
berjamaah. Eta pas kitu teh ngaranna kiai batin. Jadi urang teh tenang kadinya. Set. Atuh hese jeung kiai batin malantaran nya selalu muntayang ka Allah, tekadna hubul kholqi resep ka makhluk li izharil haqqi. Hubul kholqi wal mailu ilaihim kitu li irsyadil kholqi nuduhkeun manusia. Wa ibanihim anil wasawis ngajauhkeun tina panyakit-panyakit waswas jeung ragu-ragu dina masalah ibadah, dina muamalah, dina segala rupa. Nyana teh geus dibere ku Gusti Allah. Geus jelema asal geus datang bae ka nyana can ngobrol can naon geus tenang. Eta ahli batin. Urang datang ka dinya, "Assalamualaikum, urang jara ka kiai, ayo aing tebet-tebet teu bener aya teh. Yuk urang ka ditu, ayo bareng sa mobil." Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ceng, ai kiai na aya keur nonton bola. Aing bae ge ninggalkeun nonton bola cek nyana. Kuriweuh ieu eta datang ka dieu jeung kiai ke nonton bola goblok teh kiai. Datang tapi digerokeun ge. Ya sia alhamdulillah. Kumaha cara geus alhamdulillah. Dieu maringan di tengah imah yeuh teh kiai teh. Ieu kagok ieu leuleuk Brazil yeuh. Kiai tolol teh goblok teman kiai kos. Ranteh abang kiai kos. Dek tenang kumaha batin urang lantaran sarua. Nyaritakeun hutang kiai leuwih leleb. Nyaritakeun kredit kiai leuwih jero. Nyaritakeun urusan hayang katenangan ja kiai lagi keur nonton bola goblok ieu mah yeuh. Teu karasa ku kiai, ari ku batur hayang di kiai-kiai, lain ku Allah di kiaikeun teh hayang ku jelema. Asal teu disebut kiai we marah. Di ka mana mang? Goblok kiai kitu. Mamang segala naon tah sarua jeung tukang toge. Mang ka dieu mang. Kiai ke naon ka aing kadanan ku mama atuh. Eta bang ai ku jelema yang di kiai orang kana cak Allah mah sia teh lain kiai ku yai sia mah. Tah eta teh batin tah nu kos kitu baheula mah teh urang ka abuya dimyat teh kudu menang nasehat nah datang ka dinya neuleuh geus sieun. Neuleuh teh geus sieun. Boro-boro da naon aing salaman ditarima kan teh ya. Tah salaman bae asana aing mau ditarima. Da aing mau salaman. Kurang beusi teh ditarima. Emang kurang itu aing pamabokan. Geus sieun ti heula. Geus sieun ti heula. Geus moal aing mah kek nya aing diireun heula mabokna kakarak zarah ka ditu. Can naon geus kana sehatan. Da heula keur zaman anu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema salaman, yang RP ditampilin. Cak nu ditu kan asal aing katampiling ya. Asal aing katampiling ya. Tah eta anu eta masyaallah. Jelema ngabari cek salaman almarhum anu gentur. Eta kok kitu pagawean henteu mah henteu bae. Asal we jelema tah. Ngan eta ditampilin ka aja Sugi ditampiling teh sugi bener pas ditampilin ku anu teh jadi sugi aja jelema harayang ditampilin ka dinya tah. Assalamualaikum minta tampiling ang. Ageuri we goblok. Kunaon jadi kieu jelema. Teu nyaon ang anu ditampilin teh orenganan tukang cangkaleng nya teh ari ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sok di saleter teh dicoceng saeutik coceng entar ditampilin ku ang nyahoeun tah ang nya tukang cangkaleng ngaleterna teu beres. Lamun urang Cikupang mah beas lah. Tapi nu ciok ger we. Oh, cek nya berarti aing salah ieu ngaleteran. Nu rapi ku ari ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampilin ku ang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampilin ku aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadari itu kabeh antri. Lain-lain kasalaman, hayang ditampilin kabeh. Aang dah tuh di jero bae. Tata kunaon geus kana sehatan. Ku neuleuh doang ge ka aang mah geus kana sehatan. Teu puguh teu karuhnya na mangarokona teh pan ardat, anu loba rokona nu marere loba jasa di hareup teh. Ardat teh disambung-sambungkeun aya 10 mah pan panjang. Ya 10 kieu bae pan ka ditu tah melung gitu. Ka santrina teh cekelan hareupna. Ieu aang aya naon ieu tah?
Geus loba macem-macem. Eta teh kuneuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong mun mituturan. Gitulah ahli batin. Nu mantak dizarahan ge Mama Satibi, Aang Enu, kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh tama Sultan mah, Syekh Maulana Hasanuddin, Abuya. Eta teh ahli batin. Tah nu jelema teh kena sehat. Zohir mah geus babari, urang asal neangan kiai di Jakarta bayar 2 juta, 3 juta, sacablakna sungut sia ngomong rajaban. Ayo waduh ngabudah geus pokona ngomongnya. Kita nggak nyaritakeun sakadar nyaritakeun kitu doang atuh batinna mah nya ge keur neangan dunia ieu. Berarti kreditna leuwih tibatan urang. Panitia ge lumayan hayang kakerokna atuh eta ge sarua. Jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit keneh. Keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu. Nyarekanan ku nyarekanana tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunaheun. Serina jadi nasehat, nyarekan jadi nasehat, dedeuna jadi nasehat, ku kapanggihna bage jadi nasehat. Aya jelema nanya ka kiai batin mah, "Kiai teh sibada teu ditembalan, ku teu kadenge." Teu kadenge ye, nya datang ka imah yang aing nanya teu ditembalan, berarti aing loba penyakit di awak aing. Tobat ka Allah. Oh, tobat. Eta gara-gara tobat teh nya ku sebab nanya teu ditembalan, padahal mah aya sora mobil. Eta pan lamun lain ahli batin lain kitu. Goblok kiai aing nanya teu ditembalan. Diteruh ku sia kiai. Berarti kiai can aya batinan kos gitu. Awas ya ku aing. Ku aing mun kapanggih dia tampiling ka kiai. Lain beda bae ta kiai batin mah lamun teu ditembalan teh. Oh, berarti aing loba dosa. Alamun aya can aya batin mah mun can aya batinan, aing teu ditembalan goblok nya jelema aing jelema. Awas ya ku aing sia kiai diseret sia. Beda nanti kos gitu. Nah, iya hirup urang sakumaha kamari aya nikmat zahir, aya nikmat batin. Geus kamari dicaritakeun ieu mah kelanjutanana. Nikmat zahir, nikmat batin. Nikmat batin fokuskeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nikmat zahir jeung papada manusia. Jadi rupa moal keluar tidak hablum minallah, hablum minan nas. Bisa hablum minallah jeung hablum minan nas, soleh ngaranna nu kos kitu. Ku hese mah di ngaranan we ku urang Muhammad Soleh. Padahal mah henteu bisa hablum minan nas nah, tu soleh wae. Entek teu meunang di maknaan ge ngaran mah teu meunang di manaan. Ulah ku sebab ieu teh Mang Soleh, soleh jasa lain kitu. Ngaran tah mah. Nah, ieu hablum minallah, aya hablum minan nas. Urusanana jeung Allah, aya urusan jeung manusia. Nikmat ke kitu ieu, aya nikmat zahir, aya nikmat batin untuk melaksanakan hidup supaya selamat di dunia wal akhirah dibere ieu ku Gusti Allah cara jang nyempurnakeun nikmat. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah syuhada'a bil qist. 2. Jadi urang teh hubungan jeung Allah qawwamina lillah jeung hubungan manusia mah syuhada'a bil qist. Nomor kahiji urusanana urang jeung Allah. Ya ayyuhalladzina amanu wahai para mukminin wahai para mukminat kunu qawamina sing araya ranjeun kabeh teh eta qawamina anu pohara pisan maneh ajeg, pohara pisan maneh netepan, pohara pisan maneh teh ieu istiqomah lurus lillahi karena Allah. Oh inina lillah. Eta ku bahasa kitu teh, ku bahasa kitu. Dijelaskan di dina bihukukihi laksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Cek ngomong urang nama wallahu alamu bimuradi wahai manusia nu iman rek lalaki rek awewe sing ajeg maneh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala posisi anjeun di mana bae lillahi taala anjeun kebenaran ku ari teh jadi seorang politik. Jadi politikus berarti. Nah, ya qawamina lillah, jadilah seorang politikus anu
lillah. Kebenaran ieu teh ayana di posisi jadi presiden sing ajet lillahi ta'ala jadi presidenna ulah sok hayang korupsi. Kebenaran jadi menteri ieu teh. Kebenaran jadi gubernur di eksekutif itu jadi bupati jadi camat. Nah qawamina lillah sing lillahi ta'ala didelekeun ku Gusti Allah kadeh. Urang teh ieu teh jadi adak bupati di Pemda teh di berbagai qawamina lillah. Sok kebenaran urang teh bidang ekonomi ieu teh berarti ekonomi luar biasa kelasna internasional mungkin nasional atau kelas desa tetep bae qawamina lillah. Aing dek dagang lillahi ta'ala ya sesuai jeung aturan Allah dihukuki. Aing teh dek lu dagang namun teh urang teh dagang gitu nu perlu ditimbang timbanganna sing rapi meuli ngajual timbanganna kudu eta bae. Dari di zaman jahiliyah mah lain mun meuli timbangan ieu mun ngajual timbangan ieu geus diplot timbangan teh mun meuli kudu nu ieu lantaran bakal leuwih mun ngajual kudu nu ieu timbanganna lantaran bakal ngurangan lumayan sadim-dimeun ieu teh lumayan sa senti-sentieun jang lumayan bae beuleumeun Allah teh eta ada tah letter ge kitu keneh mun meuli letter nu ieu mun ngajual letter nu ieu ieu mah teu meuli ngajual eta bae letterna jeung silahkeun bae ngaletteranana ieu mah endek bener-bener lillahi ta'ala. Kula mah dagang dibutuhkeun kitu hasil dagangna jangan apakahan anak pamajikan supaya ieu tentrem hirup teh Masya Allah bihukuki dagang kitu keneh di politikna. Ieu teh jadi legislatif jadi DPR sesuaikeun aturan-aturanna aturan hak-hak Allah na ieu teh aing teh jadi toser di negara teh sakumaha rakyat laporan ka aing naon ieu teh keluhan rakyat dikemas sing rapi ajukeun ka eksekutif ka bupati nah ieu tanda tangan sok laksanakeun geus kitu bae tah kitu pokona mah di mana bae qawamina lillah. Aing teh jadi guru ieu teh didik bener-bener budakna supaya pinter nu teu nyahoeun maca supaya bisa nu teu ngitung supaya bisa. Ayo diusapan mencarak diusapan mah ku urang teh eta teh qawamina lillah. Wari teh urang jadi kiai sing ade jadi kiai teh posisina dikiaikeun ku batur atuh sing qawamina lillah sok dari berbagai kelas. Ieu adalah urang diinstruksikeun ku Gusti Allah kunu qawamina lillah. Eta lamun bahasa kunu qawamina lillah eta kadarak make syariat. Disesuaikan jeung aturanana lamun nyana seorang politikus sesuaikan lamun memang seorang ekonom akurkeun lamun memang nyana budayawan sok akurkeun sesuaikan jeung hak-hakna lillahi ta'ala kabelah dituna. Kuari jadi kiai kitu keneh jadi karyawan kitu keneh jadi bos kitu keneh sesuaikan qawamina lillah. Tujuan adalah hiji bae mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus beres syariat naik kuari hayang deukeut jeung Allah qawamina lillah na tingkatkeun ku urang. Urang teh geus masantren aya 15 atawa 20 taunna. Posisi urang baik di pemerintahan atawa urang teh dagang atawa jadi petani jalain kudu nyantri bae jeung lain kudu nyai bae neangan ridho Allah mah di mamana ge aya. Aing teh jadi pedagangan, jadi pedagangna hayang, jadi pedagangna wali aing mah. Aing jadi pedagang tapi hayang jadi wali bisa. Asal boga anak bage moal kebel. Asal awewe anakna, ngawalian nama lain wali. Naikeun kaajegan diri. Melaksanakan hak-hak Allah. Aya leuwih mantep deui. Ningkatkeun. Kudu boga guru urang teh menjadi kitu pemerintah. Kumaha supaya lurus jatuh saeutik raja jadi wali teu saeutik raja jadi wali dongeng-dongeng ti baheula teh loba raja nu jadi wali geus bugu penggawa nama kitu keneh pedagang-pedagang nu jara di wali jaloba jasa geus ambalaya kiai nu jadi wali mah asal siap bae ngalaksanakeun qawamina lil mulai. Jadi berarti kuari mah geus teu kazohir deui kuari mah menuju ridho Allah teh melalui batin. Islamun jadi pemerintahan urusan rakyatna lillahi ta'ala tanpa resep kana dunia jeung pamere.
Geus teu bae teu sama sekali. Lamun urang jadi penilik teh mah penilik guru datang ke bawah ningali meneliti sekolah paneta geus disadiakeun teh duit pan duit eta teh duit haram teh. Balik dibere eta teh haram teh duit kos kitu tah. Nah ieu mah geus lamun jadi penilik teh mah datang gadinya neliti begitu di amplopan apa ini? Hah? Apa ini? Haram. Ya, jangan ya, haram. Saya tidak memerlukan uang itu kecuali 2 kali lipat. Saya takut gitu guys. Pokoknya mana penting mah nyana memberikan mau izoh ke setiap sekolah tanpa hayang dibere amplop na. Hayang ieu amplop na cek jangan. Hayang ieu sina. Sayang. Mulai guys, saya gitu. Kitu keneh menjadi pemerintah. Naon tugas jana laksanakeun. Bahkan terus diperbaiki. Nyana bae geula nyana bae. Ulah pikiran batur. Batin didekeutkeun ka Gusti. Kege aya izin, asal geus izin bae ka Allah memulai. Asal izin ka Allah bae. Al haya minal iman. Izin eta adalah bagian daripada iman. Urang teh lantaran teu baroga ka izin, jadi jauh jeung Allah. Lamun urang boga izin maka Allah deukeut jasa jeung Allah. Izin maka mana-mana ge ka bawa bae. Izin amat ka Allah salah. Izin amat geus ditegur ku Allah. Izin amat mun engke jaga di akhirat ku Gusti Allah dijejeleh. Izin amat izin. Terus mun di pemerintahan, mun di ekonomi rapi, urang teh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Ngan neangan coba kuari di Indonesia di Sabang sampai Merauke moal aya sahuntu-huntu aja. Moal di pemerintahan moal aya. Moal kajen kul mah ge. Kecuali keluar tidinya lantaran sabang geus jadi naon kitu ngaranna geus jadi piramid mah. So satu kekuatan anu luar biasa mengarah kadinya kabeh ti luhurna bis triliunan miliaran atuh kahandapna ge sarua bae ngan levelna bae leutik hampir kabeh bae jadi hese caritakeun ku lantaran eueuh aya hiji mah teu kadele eueuh bae geus dianggapna ku urang hese hayang jadi wali hayang jadi sholihin di pemerintahan hese bae dagang mah rada aya hiji dua ngan kieu dagangna kuduna urang dagang ge misalna sembako aya gula, aya beres, kopi aya naon aya gitu. Aya di zaman udah datang. Kula mah sebenarnya mah resep ngopi ngan teu boga duit. Ya kitu mah kula mah deuk ngahutang. Ya, deuk ngahutang sia. Kita kudu ngahutang. Dibere ku aing teh. Tah, jang saminggu nya. Eta dagang piwalin mah gitu tah. Dagang teh kudu dicatet-catet gitu. Datang deui. Duh, cenah di imah ieu teh boga bea can masak. Butuhna sabaraha liter sia di imah? Butuhna jang sapoena 3 liter. Nyokot 30 liter jang saminggueun. 10 poen tadi aing. Tah wali tah kos kitu teh. Mulai. Sabulan geus raraweuy. Geus raraweuy. Yang pamajikanna bagi kuru. Ngawarung tapi kuru. Pikiran ka anu kamari teh sagala kopi, sagala di dieu nu kagunang geus eueuh dibikeunan. Ieu dagang apa neuk naon karunya yen Mas, karunya. Budak lewat cerik bae budak leutik. Ceng, sia kudu cerik bae. Hayang banggula jeung nanti. Maduit teh henteu. Kade. Milih hayang kembang gula nu mana? Hah? Hayang kembang gula nu mana? Nu ieu tah dibere hiji, mung hiji hayang 10. Cokot. Tah secara zahir mah ngabangkrutan kan? Lantaran nyana mah geus pake batin lain make zahir. Ye, make hate. Budak cerik kemudian dibere eta kembang gula eureun cerikna berarti nyana teh bunga jasa ngabungahkeun budak lawang sorga geus muka neuleuna make ieu masyaallah jelema nu hayang ngopi teh kurang dibere sia mau duit teh henteu ngahutang mah can pugu mayar dibere bungahna luar biasa eta jelema mawa kapal api ka imah geus cikiran teh. Alhamdulillah cak mana teh cak pemajikan kurang bunga amat anu mere kapal api. Oh, masyaallah. Betul bener kapal api na teh mah. Iya bunga teh tadaran kopi tah serudut masyaallah nikmat amat sabab dibere ku tukang warung batin nu lain ieu. Padahal mah secara mata kasat ieu mah kopi teh rugi. Tapi batin masyaallah jangan ngarasakeun kopi serudut
disebut, masya Allah. Ngan rokona caknya lain. Rokona. Aing gak itu deh habak lah. Aduh liwat deh, mang. Kulo nih liliwatan bae ka itu. Nyen kopi nangis. Nggak sinum tancak, nggak minah jasa luar biasa buatan pemajikan kula pas jasa ngagulaan anak. Hadi per luat kade bae sesep na. Kula nggak utang belah cara kana. Naon kebiasaan anak. Kula mah di Samsu na mana? Nu refill apa nu refill? Siap, teu boga duit refill deui. Geus kitu bae kula karesep kula mah tah dibere. Tak hate neuleuh make ieu, ulah make nu ieu. Ibu kakunyana, masyaallah. Kang ini matan kopi, tukang warung bager amat. Tukang warung bager amat. Teh jarang ngarasakeun ngeunana ngopi, bari nyanang inget ka tukang warung. Wahara amat ka tukang warung, masyaallah luar biasa. Eta ngabungakeun budak leutik pintu surga geus buka. Ngabungakeun nu hayang ngopi kebeneran dibere mukana lebar-lebar luar biasa. Nu ka tadi hayang dahar teh teu boga beas, tabang geus muka, tinggal paeh doang ngaluncat ka sorga. Namun orang dulu make mata batin dia, emang kumaha gitu. Atuh haralayan jelema nu nyelelu fakir miskin teh, dia. Lantaran eta muka lawang sorga teh. Ieu, lantaran urang mah mata batinna teh parem, nu kadeuleu mata kasat doang. Atuh aya nu ngahutang ge, wah hutang mah sia. Bawaena ka aing. Indes sia ka ditu. Hayang aing mah ngaladean nu ngahutang, muga mari kita dibayar. Ha. Ya nggak utang saya, tek areueuh gitu tang warung, tek aya nu meulem gitu ta warung, aing sedih jasa, aing teh pan ieu hayang dahar, kaditu ngahutang ge meureunna ku sebab aing teu boga duit, aing teu dibere, tah, jadi lain ngabungakeun, jempitkeun. Secara zahir warungnya mungkin maju lantaran dikat nu ngahutang teu beunang. Yes, pokoknya mah nuket deh, atau nu ngahutang lagi, nu diperhatikan bener-bener mayar. Yes, aing mah nu teu perhatian kana mayar, moal dibere. Mungkin bae ku pelit kanyana, maju, plak, tahun kabeli motor, tahun kabeli mobil. Tapi sabaraha jelema sekitar eta anu kan nyerian kunyana. Paeh ngan sakadar dihisab doang dunia. Henteu boga nyana pangbubungah ka batur. Masyaallah tah lamun deuleu make mata ieu, kos kitu tapi lamun deuleu make mata ieu lain deui. Lain deui make mata ieu mah. Masyaallah nikmat anu aya, malah mah ieu sapoe ieu asana encan sedekah ai mah. Gara retek hirup ieu encan sedekah ieu. Asana nyeri awak ieu. Mana ieu fakir miskin kudu disedekah. Ka eta teh geus kadeuleu bae pintu surga. Asal ngabumakeun we luar biasa. Eta teh bulak tah make nu ieu. Tah nu mantak ge, teh kuring geus mulai. Lamun teh mah urang di birokrasi aya jelema anu minta tulung, alhamdulillahirabbil diusahakeun ku aing tanpa hayang imbalan aing mah. Nu dideuleukeunana ku aing mah sorga, bungaheun amat nyana ieu. Lamun ku aing ditulungan melalui birokrasi emang aing ayana di dieu, geus ku aing dilaksanakeun. Plak datang ka berhasil. Began teh sujud gang nuhun. Eta secara zahirna nyana nu nganuhunkeun pintu surga muka jang anu kitu nulungan. Selalu kitu jeung kitu bae, lamun urang make mata ieu bae moal beres ka jeung nah, nu mantap kuari mah kunu qawamina lil. Lah, tapi makena kuari geus make batin. Kuari mah geus lobana tutulung bae lah dunia ieu janu loba ge geuningan ditinggalkeun. Malah mah urang maot keur teu boga nanaon. Geus tanyaeun malaikat. Eta mah langsung sorga bae tanyaeun ya. Tanyaeun nya geus ngagoler bae kieu boga imah hiji-hijina ge eta aing mah geus ngaku nya imah mun aing pae los jang sia tah anak nu mana bae nu bila perlu mah nu bungsu bae jang sia nya. Geus janu itu geus dibere itu baca awal geus bae aya apa mah geus boga nanaon ieu imah doang ge ieu kabeh jeung saeuseuna tah jang anu bungsu geus. Begitu maot teh zet diasup ka kuburan, malaikat siap rek nanya. Begitu dek dihisab pan eta teh dihisab teh saminggu urang teh mun mukminin mah saminggu dihisab ditanyakeun salat puasa zakat apa lebah harta. Eta ditanyakeun teh ieu boga sawah nang di mana? Sawah di mana? Eta nu anu oh beak dijual kabeh. Toko-toko geus ludes kabeh.
imah gede itu kan bungsu. Bukan naon atuh, teu boga naon. Dicek malaikat deui mah tanya ini mah. Pabrik teu boga, sawah teu boga, imah ge teu boga. Imah hampang imah pas kitu. Geus atuh. Normal harus saya sebagai saya pos panganten bae. Tanya. Coba lamun maot urang loba dunia, pabrik anu. Nah, kumaha ieu status perjalananna kumaha, status awalna kumaha, di mana dan lain sebagainya. Sawah teh nang di mana kumaha, kemudian toko nang kumaha dan lain sebagainya. Mobil-mobil, ka sepeda kabeh ditanya. Tah nanya nu kos kitu lagi angel luar biasa. Mantap kula masuk inget ka Gus Dur bae. Gus Dur teh aya jelema keur nyieun kuburan, geus nyieun kuburan teh bae kahujanan jadi diterpalan gitu. Aya jelema keur dagang naik sepeda, kahujanan. Kemana ieu nyumput yeuh? Oh, aya kuburan kakak gali doang. Jelema kabeh hararindit hujan gede, jadi kuburan kosong. Sakira aing lamun nyilip di dieu ngeunaheun ieu. Asup ka kuburan kieu. Nya nama ngiuhan. Malaikat datang ka dinya. Serget di kubur burungan. Mandra buka. Cak nyana teh di kula can pae. Nyiuhan lo gak ditanya. Nyiuhan kula mah cak nyana teh. Bener ya? Bener. Deuleuh ieu na geus can naon. Tuh geus teh malaikat Allah sama. Nyana ngageter-geter hatina cak nyana aing teh diteruskeun gitu. Nah, geus bae indit nyana geus hujan geus beres mah. Beres, datang kan mayit-mayit eta. Dia teh dikubur. Malaikat datang di kadinya, nu tadi keneh teh lain jak malaikat ieu. Jadi kerniuan, bolak-balik bae ta malaikat. Datang ka kesel ta mayit teh. Kan malaikat bolak-balik bae jak cenah ieu teu nanya-nanya aing. Endahannya nu nanya, "Malaikat, kan tadi tanya." Lah, sia kerniuhan deh. Eta Gus Dur aya bae deui, nyen kelakar kok gitu. Macem-macem bae. Eta kunaon eta? Lantaran cak Gus Dur nu hiji eta ngiuhan ka jero kuburan teu sieun lantaran nya nama lillahi taala dagangna. Kitu keneh nu neuk dikuburkeun na ge nya nama lillahi taala qawamina lillah. Ge cara ka malaikat ge teu sieun hayang ditanya tungtung nama tah kabehan salamet. Lantaran kabehna qawamina lil eta Gus Dur bisaan bae. Geus kaba lamun aya kuburan memeh kurang heula ti heula habak. Selamat kabehan. Ya qawamina lillah. Tah mulai naik dah lamun jadi kiai teh mah geus mapatahan we, geus hayang dihormat, hayang disasalamanan, geus hayang dimulya-mulya, hayang pamerena. Ngabdikeun diri ka Gusti Allah bae, dititipan ku Gusti Allah ilmu. Dibikeunnan bae selama aya nu hayang murnikeun mutiara teh supaya bener-bener jadi mutiara. Abe batur teh nganggap bahwa ieu teh bener-bener mutiara teu dibungkus ku kokotor sehingga nu narima ge merasa bahwa ieu teh mutiara. Lamun teh mah dikotoran ku urang ngaluarkeun ilmu wudu tapi di jerona ieu teh hayang dibere di kotoran, batur teu nganggap mutiara ka ilmu wudu eta teh. Namun urang nyaritakeun ilmu salat kemudian nyanana hayang dipuji-puji, di kiai-kiai, berarti eta geus teu jadi mutiara deui. Mutiarakeun ku urang teh mengabdikeun diri we ka Gusti Allah terus makin ka dieu makin mantep qawamina lillah melaksanakan hak-hak Allah, pohoan ku ari ka dunya, pohoan kemuliaan, pohoan ka keagungan, pohoan ka makhluk-makhluk nganu dipake kainget ngan Allah Subhanahu wa ta'ala qawamina lillah nyana teh ngalaksanakeun hak Allah secara total. Salat memehna make rawatib kitu keneh peuting hudang make fatahajat, kemudian sageus tahajud make tafakkur ka Gusti Allah, terus make muraqabah ka Gusti Allah, mendekatkan diri melalui zikir ka Gusti Allah. Poho jeung alam sekitarna nu dipake kainget nu nyieun alamna kabla dituna nu kadeuleuna lain makhluk tapi khaliqna. Neuleuh gunung nu kadeuleun nu nyieun gunungna, neuleuh laut nu kadeuleun lain lautna nu nyieun lautna, neuleuh manusia nu kadeuleun lain manusia tapi nu nyieun manusiana, neuleuh naon bae nu kadeuleun adalah khaliqna. Ieulah geus datang kana hakikatna qawaminal lil wali. Itulah kunu qawamina
urang teh anu qawamina lillah datang ka hakikatna qawamina lillah. Nomor kedua syuhada bil qis. Bari sing arayaan jeung teh tanya rarasian ka mana nyaksianna ka manusa-manusa bil qisti kalawan adil saadil-adilna. Hartina nu geus diterapkeun ku Al-Qur'anul Karim hirup titah adil ketika anjeun jadi saksi nu disaksiana nama neuk kafir nu disaksiana mah neuk mukmin nu disaksiana nama neuk fasik ketika anjeun jadi saksi jadilah saksi nu sajujur-jujurna namun teh mah aya nu maling beuk dibawa ku urang ka kejaksaan deuk diputus maneh jadi saksina urang sebagai saksi bahwa yana adalah pemalingan. Kebenaran nu disaksian ku urang teh mukmin. Padi teh dek dipotong sakieu. Sekalipun ka mukmin, saksi urang yana nu maling. Nu kapalinganna kafir. Saksian nu jelas, nu malingna mukmin, nu kapalinganna kafir. Dibalikeun ku urang, nu malingna kafir, nu kapalinganna mukmin. Urang nyaho bahwa eta nu malingna kafir, nu kapalinganna mukmin. Bedakeun syuhada bil qisti. Iya mah nu maling teh adi sorangan. Bedakeun sanajan adi. Sajujur-jujuran nu malingna adi. Nu bakal dipotong sakieu. Ternyata nu malingna teh musuh urang. Musuh urang bedakeun nu malingna musuh. Bedakeun potong. Ternyata nu malingna teh bapa. Bedakeun nu malingna bapa urang. Sajujur-jujurna. Ternyata nu malingna teh ieu adalah bebene urang. Urang boga kabogoh, urang Cikupa, kebenaran maling motor, urang sebagai saksi, bejakeun kekasihku, nyolong motor. Bejakeun, bakal dipotong. Wah, nggak apa-apa, Kak. Kanda, cak awet ya, walaupun nanti dipotong tetap cintaku sejati. Tidak akan berubah karena gara-gara tidak ada tangan. Nggak apa-apa, potong aja udah. Tuh, paneta garana tegas jasa pada kosip. Kebenaran lu maling aja lu korupsi teh atasan urang. Pimpinan urang, bejakeun korek ku urang teh. Atasan gendreng. Bejakeun dibejahak di kejaksaan teh. Yeuh atasan maling. Jadi kita urang dititah syuhada bil qisti. Jadilah saksi sajujur-jujurna jeung saadil-adilna. Nah, urang mah lain kitu awalna mah kieu ieu teh. Awalnya mah lantaran ayat perseteruan antara mukminin jeung kafirin. Ketika dah putuh Mekah, sanggeus putuh Mekah dikuasailah Mekah teh ku mukminin. Aya pemboikotan terhadap orang kafir. Sehingga aya ketimpangan. Ieu mah mukmin, ieu mah kafir, ieu mah mukmin, ieu mah bapak kawin. Sedangkan sanagara Mekah keneh kakarak turunlah ayat syuhada bil qisti. Cak Allah adilkeun di negara. Pakailah hukum keadilan, hukum Al-Quran. Baik kaum mukminin, baik kafirin. Saat eta. Ari mukminin mah loba diberi loyalitas. Ai kafirin mah dipersempit teu meunang ku Gusti Allah syuhada bil qisti. Urang mah kuari ye, lamun urang jadi pembela. Kebenaran lu dibelana teh ieu adalah dulur urang, bebeneran ngabelana ka dulur urang teh. Walaupun salah dibela. Tapi kebenaran itu teh musuh urang. Urang jadi pembelana didadetkeun. Ilmu polisi kos gitu tah. Ilmu polisi mah kos gitu didadetkeun pokona mah. Ta eta teh henteu syuhada bil qisti. Geus berarti ieu bentuk negara di negara urang, bentuk negara. Ieu mah deuk sabae nu ngeusina. Make aturan, ku urang keur carita demokrasi bae. Deuk mukminin, deuk kafirin. Teu akur ya melanggar aturan hak-hak negara. Awas. Jadi kudu bener-bener urang teh syuhada bil qisti, benerkeun salah. Ieu keur carita di negara demokrasi, pake aturan demokrasi. Tadi urang mah ieu teh demokrasi teh kamuflase ngan ngaranna we hungkul demokrasi teh. Supaya ngarasakeun handap bahwa itu negara demokrasi. Di luhur mah teu demokrasi. Lantaran aya mah nu aing, kumaha aing we? Sia mah sia. Demokrasi teh jang rakyat doang, jang di luhur mah kurang pati demokrasi kurang. Nah iyalah mata ketimpangan. Itu syuhada bil qisti. Nah iya jadi urang teh kudu lurus, jujur. Wari urang jadi seorang bapak. Boga anak urang teh teu meunang. Anak nu ieu mah dibere mobil, anak nu ieu mah diberena sapeda doang ulah. Anak nu ieu mah diberena 1 hektar, nu ieu mah ngan jauh 1000 meter ulah kitu.
nu ieu mah dihayukeun, nu ieu mah henteu. Cak anu henteu teh, cak anu henteu biasana nu dihayukeun teh apa anu cika jeung nu bungsu. Nu cika lantaran ti heula, hayu bae nu bungsu lantaran kakedohna weureunna, hayu bae tinggal anu panengah kos lain anakna. Yana bebeja kula anak abah lain. Ulah ngomong gitu. Itu mah nu cikal dibere anu bungsu bae kula mah kos lain anak abah bae. Ulah ngomong gitu sia. Emang sia mah sasampuran. Jawaban. Kemudian gitu ratakeun panggil anak adik. Kadarit ya. Abah ieu ngagunakeun ayat kunu qawamina lillahi syuhada bil qisti. Nang di mana tuh bah nang ngaji? Waduh, karek kuari bae bah. Sok ngomong gitu sia tuh. Aing kasinggung bah. Kakar gedek bener ya abah. Gadenya. Tuh sia sawah nu itu, sia nu itu, sia nu itu akur tah, aku kabehnya. Ulah ada ributnya. Tuh kios itu tuh kios tuh itu takut tah kayak ieu imah mun abah paeh bagikeun ku sianya jadi rata. Geus mun meuli motor Mio 12. Sia Mio nya, tadi sia Mio, sia memeong atuh. Mana awewe lantaran awewe mah kudu dibagi lagi setengah. Ieu Mio kuduan jadi kakaknya, ieu duaan teh sia. Batu saurang henteu panjang mah awewe. Jadi mah sanajan can maot tapi pakai aturan paroid. Tah ieu sudah doaan tah Mio nu ieu nya. Doaan tah adil tah bapak teh. Kabeh ge anak ge moal demo. Moal demo ka bapak, kabeh ge ngaromong bae abah urang mah jujur jasa jeung adil jasa. Tadi keluarga bae bisa nerapkeun syuhada bil qisti mantep jasa. Geus mantep jasa bae pokona mah. Komo urang jadi lurah, komo urang jadi camat, terus kadituna jadi presiden. Atuh karasa ieu ku rakyat adil jeung teu adil teh bakal karasa. Jujur jeung teu jujur teh bakal karasaeun ku rakyat. Sakumaha urang di keluarga ngarasakeun sebagai anak teh karasa abah urang teh adil, abah urang teh teu adil. Karasa ku urang sebagai anak. Tah ieu urang coba terapkeun kunu qawamina lillah hubungan urang jeung Allah Subhanahu wa ta'ala syuhada bil qisti sing jujur sing adil seadil-adilna baik sakup keluarga maupun sakup desa maupun sakup nasional ataupun sakup internasional. Urang kuari geus bisa neuleuh kumata ieu jeung kumata hate betapa Israel eta teh jujur jeung teu adil karena didukung ku Amerika. Kabehan dunia nyaho bahwa Amerika tidak adil dan tidak jujur. Nyahoeun kabeh ge. Nyahoeun negara leutik Palestina diambarayakeun kitu ku Israel, didukung ku Amerika. Da kumaha cek Amerika teh mah boneka Amerika. Nyahoeun rakyat teh antara jujur jeung teu adil. Digoreng-goreng Saddam Hussein. Dijore-jore dinista-nista. Oh, teu meunang aya informasi bagus saat eta teh. Oh, tabloid mah, koran mah kitu televisi mah goreng-goreng kabeh ka Saddam. Begitu dar jelema hudang kabeh cinta Saddam di dunia. Bingungeun kabeh ge. Amerika sorangan heraneun aya naonan eta Saddam. Datang ka di Indonesia bae ge berapa ratus mungkin ribu anu dingaranan Saddam. Terus mun gagah mah. Kan teu gagah. Ngaran we Saddam. Eta teh letoy asa. Oh masalah geus ka ditu engkah ku resep-resep ka Saddam. Di luar negeri ge sabaraha ribu nu dingaranan Saddam. Tah eta teh mata hate mah teu bisa dibobodo set bae cinta jasa ka Saddam. Aya naonan rahasia Allah. Rahasia Allah teu bisa dipertanyakeun. Kemudian ku urang dijawab teu bisa tah mah sebab naluri tah mah isi hati menjawab sorangan. Ketika gitu naon ngaranna Afgan dikirim deui ku Amerika, hati urang bertanya-tanya aya naon sih di Afgan, kekuatan naon sih nu aya di pada tol Taliban kok teu pernah mundur, dikirim sekian ribu nu kadenge kurang paraeh kok di Taliban aya naon? Terjawab, oh berarti tekad Taliban mah hidup ini adalah untuk perang. Semenang neuleuh kafir bae geus cenah mah. Ta eta teh hati urang terpanggil ku Taliban mah. Sapira nya mah mamawa kos kitu doang. Sapira mamawa peletokan doang. Uyuhan teh ge peletok pae jelema ku peletok. Ku dareden pae model. Nah ieulah nurani teh bisa urang neuleuh sosok pemerintah, neuleuh sosok kiai, neuleuh sosok pedagang, hati nurani urang nu ngomong jujur, adil, barahan, henteu bisa dibohongan tak bokos gitu. Hate urang. Nailah kunu qawamina lillahi syuhada bil qist.
wala yajrimannakum shana'anu qaumin ulah ngadorongnyaan karyan kabeh kebenduan kahiji kaum bendu kahiji kaum yane ka kafir kemudian ngajurung kana Allah ala Allah ta'dilu kana yen teu adil ulah sebab greget ka kafir kemudian urang teu adilkeun bae deuk ka kafir deuk ka mukminin ulah aya ketimpangan ulah aya jurang pemisah di negara saha anu salah salahkeun saha anu benerkeun syuhada bil qisti jujur sajujur gimana korupsi nanti ieu lantaran atasan amankeun ulah gitu ieu bawahan sikat ulah gitu pokona kabeh tukang korupsi habiskeun eta teh kakarak bakalna mantep hirup nginah negara tarariis manusiana ngarenah lamun urang nuturkeun qawamina lillah syuhada bil qisti bakal tentrem adem lok jinawi nginah ulah aya kacurung ku bendu ka kaum kemudian urang teh itu adil ulah tetep adilkeun deuk ka musuh deuk ka saudara deuk ka dulur deuk ka sejujur-jujurna ya dilu huwa aqrabul littaqwa sing adil maraneh kabeh huwa adil teh aqrabul littaqwa leuwih ngadeketkeun kana taqwa man taqwattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun sing sarieun maraneh ka Allah kabeh ka Allah sanyana Allah teh maha uning nyahoeun bima ta'malun kana naon nu urang dipigawe pagawean mata kanyawan ku Allah pagawean celi urang kanyawan ku Allah pagawean irung urang kanyawan ku Allah ngahaja kanyawan ku Gusti Allah pagawean raga urang ge kanyawan ku Allah urang bergelut di politik urang bergelut di ekonomi urang bergelut di budaya urang teh jadi pedagang urang teh jadi petani urang tukang ngagahan ngaji urang teh guru pagawean urang teh hiji-hijina angga otak atau keseluruhanana ieu adalah khabirum bima ta'malun kanyawan ku Allah nu kaliwat nyaho kabeh mantak isin urang sebenarnya mah lamun urang dilenyep-lenyep mah kudu isin ka Allah jak kanyahoan baeuna naon ge kanyahoan baeuna naon keur tegah teh urang kanyahoan teu isin kumaha tapi kulantaran urang mah ieu beuratan ka dunia Allahna nomor sabaraha meureun sehingga ka isin nu mantak mabok nu mantak zina nu mantak maling nu mantak korupsi judi eta teh teu boga ka isin teh kos kitu teu boga ka isin mun aya kiai nonton bola teh mah kieu eta keur teu isin ka Allah jak Allah teh yai jak Allah yai pasti dibere ilmu ku aing teh kikituan teh maksiat yai jak Allah tapi ditegur gitu teh tetep bae hore jak Allah teh ilmu dikamanakeun sia ilmu nyaho ka aing teh sia teh keur dideuleukeun ku aing jak Allah teh aing dileukkeun sia beuh mun pake zikir eta hore woi jak Allah teh dicatat ka dirinya ku malaikat teh Allah nyaho dicatat ke malaikat tinggal ngangsongkeun bae ka di akhirat yai goplah dulu lupa sama Allah sebulan lihat bola aja cukuplah jangka neraka yainya lumayan sakitu deuk ka mana minta tolong coba orang akibat poho ka Allah teh kos kitu tah poho ka Allah teh inget ilmu teh teu jadi teu ngajamin ka diri urang ilmu teu ngajamin ilmu mah kadang-kadang ilmu mah pake pamer yo aing ilmu pake yo aing profesor yo aing doktor yo aing DRS yo aing kiai eta teh sakadar jadi pamer malah ngajauhkeun diri ka Gusti Allah ilmu bisa ngajauhkeun diri ka Gusti Allah naudzubillah min lamun kumaha teu dipake ilmuna teh lamun make mah isi amat ka Gusti Allah malah daripada nonton TV mending maca Quran ngan deket TV Itu maca Bismillahirrahmanirrahim rame amat naonnya teh lu keur di bawah bek kok hareup teh mah eta ta'assub ihdinas siratal mustaqim siratal Allah tertolong ya eta buruganan sabelah ka ditu sabelah ka dieu teu beres teh kok kitu tah eta lantaran poho ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala wa'adallahu alladziina aamanu wa 'amilus shalihat Allah geus jajanggikeun ka jelema anu iman
jeung amal soleh teu kira-kira janjina lahum maghfiratu wa ajrun azim. Allah ngajanjikeun bakal mere hampura jeung ganjaran anu pohara. Naon ganjaran anu pohara anu agung? Wal jannah. Padahal lalagari Allah janji wa'adallahu. Geus janjikeun Gusti Allah ka saha? Alladzina amanu ka jelema nu iman, urang iman Bang. Geus kena janji Allah ya. Sadegeun janji Allah mah lain cara janji calo. Calo mah bonen. Allah mah henteu, Allah mesti gade geuleuh tekadkeun pada calo anu di bojong teh lain. Wa'adallah. Cak urang bojong emang di bojong aya kampung bonen malah mah. Wa'adallah Allah geus janjikeun ka alladzina aman ka jelema nu iman rek laraki rek awe urang teu asup ka dinya. Tambahan wa amilus sholihat amal soleh. Jasa kieu urang osok salatan jantung usuge. Osok pelah salat pokona puasa osok malam bulan Rajab atuh sarajab. Neuleuh batur puasa. Hanya nama tuh henteu. Mingguan tinggal mingguan. Pan cenah kieu nya hotu puasa. Tukang uduk bebeja beak 20 liter. Entah anu ngabeakeun lamun lain urang Cikupa eta. Itu puasa. Teu kudu ditanya hiji-hiji. Atuh tanya apa tukang uduk, tukang sate, ja beak-beak bae. Ada teu puasa. Sakitu ge dibejaan, komo teu dibejaan. Allah geus kajanjikeun ka jelema nu iman tur beramal soleh. Janjina lain sembarangan janji. Lahum maghfiratu wa ajrun. Diberi pangampura. Di samping eta bakal diberi ganjaran anu luar biasa gedena surga. Di dieu mah ngan sakadar sakitu tetep penjelasanana padahal mah ngeunaheun jasa ka jero hate. Urang iman ka Allah, kemudian urang beramal sabisa urang we keur dagang datang waktu salat eureun heula eta inqiyat da pohare sa Allah nu neuleuh. Urang keur tani ngadenge suara azan, kobok-kobok heula, salat heula, bila perlu di sawah bae salat da digaleng. Tuh masalah digaleng mau kompas eta kok ieu ka ditu kiba. Allahu akbar Allahu akbar. Zohornya. Allahu akbar eureun heula majuna terus kobok. Beres itu lain Allah. Shalli sunatan qabla zuhri. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pajul mana pajul? Sawah mah suka deuleuh lain Allah pacul. Tapi geus hebat jasa teh digaleng bisa salat cara orang Arab. Orang Arab emang kumaha gitu. Orang Arab baheula mah teh lamun ti Mekah ka Madinah teh pun make mobil. Eureun nya tengah jalan. Oh, salat. Salatnya sisi mobil. Allahu akbar. Urang tadi bejaan kan teh ada induk salat. Salat orang tahu. Supir Arab teh kos kitu. Bejaan ke urang. Jadi urang mau salat henteu nya nama. Mata salat juga teh dek mobil ka kolong hees. Ya urang mah di jero mobil kieu bae. Ai supir ka mana? Hees. Teh eta teh ulah diantepkeun baksis. Nya nama lain hees ieu heheesa. Toel ke orang. Tuh, hasil baksis. Oh, khair. Oke. Tadi dah 70 bisa 150 ngajalankeun. Nabrak-nabrak ya ujian. Eta orang Arab mah asal waktu salat, geus di dinya bae salatna di dinya. Di dinya. Baheula mah lamun di mana tah ngaranna di Mina dekat Arfah. Dekat Jabal Kurban, sok leumpang, keur baheula mah leumpang hayang neuleuh leumpang. Datang waktu salat, neuleuh urang-urang Arab di jalan salat Allah, boga wudunya henteu pokona salat nya Allahu akbar. Urang neuleuh pemandangan salat teh babarieun nya tarapis di Arab supir kabeh. Sisi jalan salat Allahu akbar. Ai di Indonesia mah deukeut masjid teh salah. Cikupa ka ditu mah komo tamang masjid tinggal masjid kos musuh bae masjid dia tuh. Nah iya ya wa'adallahu alladzina amanu wa 'amilus sholihat. Allah geus kajanjikeun ka jelema nu iman jeung nu amal saleh bakalna dibere pangampura apa ieu mah janji Allah. Tak ieu dikorek ku ulama. Iya jelema iman tur amal soleh kok dibere magfirah. Ai magfirah teh isqatus sayiat. Isqatus sayiat teh ngagugurkeun kagorengan. Kagorengan teh diceun nu aya kabagusanna doang, berarti dihampura ngaranna. Saeta teh jelema iman jeung beramal soleh, iraha teh. Nah ieu na diistilahkeun ima saeutik-saeutik ku Gusti Allah jelema anu iman jeung amal soleh mah dibaguskeun lalaunan pas maot bagus. Aya nu lain kitu,
Aya nu jore bae tapi tetep aja nya nama tah. Ai iman ieu salat mah salat teh ngan saukur iman jeung salat teh ngan kadituna mah abrut-abrutan ngan kulantaran nya aya amal soleh. Nu utamana mah ieu teh salat puasa mun waktu haji nya geus hisab haji zakat. Sakitu bae nu lain-lainna mah maksiat moal aya hampura atuh lamun maksiatan pan eta hampura teh maksudna mah ngahampura maksiatna. Tah anu teu boga maksiat mah tuh geus teu dicaritakeun magfiro emang geus ka magfirohan. Ieu mah nyana iman salat tapi maksiatna loba. Taruhlah kiai nonton bola lah model kos kitu. Atuh kamu lain kiai mah. Tarohan segala rupa tolol. Ah ieu teh endeu tadi abrut-abrut sabulan deui maot dibere nyengseng mangseng ka Gusti Allah, dibere embung maksiat aya nu kitu. Dua tah anu tadi mah setik waktu maot dosaan. Aya anu dosa-dosa sabulan deui dibere tobat anu beneran ka Gusti Allah. Kaduhung jasa ka Gusti Allah teh. Duh ieu lalampahan teh diri hampura. Ulah naon kitu ngaracang saya ieu teh lahu mampiratun cak Allah ieu. Jadi urang teh bakal dihampura teh sing gede teh cak Allah. Cak nu boga dunia jeung nu boga urang. Asal iman, amal saleh, maghfirah aya. Sabulan deui ka maot, tak eueuh. Tis bangona, leuleus bangona, adem bangona. Tak sabulan maot geus dosaan. Anu lain kitu. Dosana terus bae mah. Dah muriang bawa ka rumah sakit. Goler ka rumah sakit ge. Aduh, yang sedaya upaya sakit daya hampuran ka kabehannya bisi ngaranna ge atuh muriang ieu kembang pae pan muriang hampura ka pemajikan hampura. Tak ada kampura kata tangga hampura kabehan padahal mah isuk teh pae tah sapoe deui ka pae dibere magfirah ku Allah lain lalagaan pan itu kamari mah main bola kene ulah gandeng-gandeng bisikan kadengen kudu sok main bola sapoe deui ka maot dihampura ku Allah pan aing geus janji sia teh iman jeung amal saleh atuh janji aing di kamanakeun jak Allah pajak aing ge lahu magfiratun geus dihampura pae surga ya Allah ya Rabbi mata cek kula mah maning istiqomah main bola habak ya Allah geus janji ngeunaheun jasa aya nu lain kitu ya mah ajore bae terus dimuriangkeun ge disiksa ku Gusti Allah lantaran nya teh geus luar biasa ieu mah naon kitu ngaranna maksiat pohara jasa ka Gusti Allah pas deuk dicabut nyawa ku malaikat itu Israil cak Allah Israil eta mait geus diampura ku aing teh jelema budak dihampura iraha tobat tak urusan aing teh mah di mana cak malaikat teh balik kikieuan ge nya teh balik kikieuan teh bari narik dihampura cak Allah teh iraha ngahampurana Gusti ya ieu bukuna ge ieu di dieu jore kabeh aing dina Al-Qur'an tu wa'adallahu alladziina amanu wa 'amilus solihati lahum magfiratun aing isin mun teu ngahampura masyaallah mata kieu bae talar ieu ayat ieu ayat ieu we talar. Ketika orang di akhirat, talar. Gusti, mana pangampura Gusti? Pan Gusti janji. Emang dia talar Quran? Henteu ngan sayat doang. Ngaji di Cilongok kabita jasa ye. Ayat ieu mah kukula ditalar be, jangka Gusti besi Gusti di sakula. Lamun kula disiksa berarti Gusti pembohong kelas berat. Pan sia kaing kitu amat. Ayat tadi ka manakeun? Pancak Gusti wa'adallahu alladziina aamanu. Allah ngajanjikeun ka jelema nu abdi iman ka Gusti. Gusti teh pangeran. Wa 'amilus solihati. Atuh pan abdi salat. Sanajan sok kodog ge sakapeng atuh salat teh pokona mah. Ya teu husud teh mah urusan husud mah urusan kula teh mah. Ngan kula mah salat bae pokona mah. Pancak Gusti lahum magfiratun. Embung kula mah kudu ka neraka keun. Terus mawa bendera eta demo ka Gusti Allah. Anti neraka. Ayat-ayat didinya innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum maghfiratun wa ajrun 'adzim dipasang kunyana sakumaha demo ka pabrik cak malaikat teu kamarana demo ka Gusti demo naon bung ka neraka lantaran ieu takula iman jeung amal soleh aduh atunya na bebeja cak malaikat kumaha ya Gusti iring apa ka surga ka dieu ieu lain ayat geus ieu mah kudu ditalar bae ieu bila perlu orang pae ayat ieu asupkeun ka kantong ka dieu kabeh malaikat ieu pohare kabita jasa ieu kabija jasa pokona mah Allah janji sedangkeun janji Allah mah lain janji manusia lain janji makhluk khalik pan ieu mah
ngabungahkeun ka urang ngajanjian ka jelema nu iman jeung amal soleh wadan hasana janji anu para bagusna bakal lahum magfiratun campura bae gaskeun kejeun kuku bagian nu petot ke dihampura bae. Alhamdulillahirabbil alamin. Di samping eta atuh geus campura mah geus dikamanakeun wa ajrun azim dibere sorga. Lu masak ulah suuzon mah ka jelema Islam mah ka jelema iman mah kajeun nu kukumaha ge ieu teh penghuni sorga titik. Geus sakitu. Nu kukumaha ge ka sorga bae. Geus sakitu lantaran aya ayat ieu lain lalagaan ieu gede jasa jeung bedas jasa ayat ieu mah ieu. Sakulah ge ayat ieu mah talar bae. Kajeun teh kulhu teu talar ge ieu bae ieu. Ieu bae jang ka Allah ya. Sabaliklah walladzina kafaru wa kallabu bi ayatina Allah ngajangjikeun ka jelema nu kalalupur jeung nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah teu percayaeun ka Al-Qur'anul Karim teu percaya ka Gusti Allah kafir Kristen Katolik teu percaya bahwa pangeran teh Allah Konghucu teu percaya bahwa pangeran teh Allah Protestan teu percaya bahwa pangeran teh Allah Hindu dan lain sebagainya teu percaya pangeran teh Allah pajar lainna Allah ieu langit bumi katut eusina teh nyieuna kubur wa kadzabu bi ayatina ngabohongkeun ka ayat atawa iman ka Allah kan bohong ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka ayat riba ngabohongkeun ka Gusti Allah teu percaya ka ayat-ayat bahwa yen anak angkatna teu meunang warisan teu percayaeun ka ayat bahwa anak awewe mah setengaheun daripada lalaki atawa lalaki 2 lipeteun daripada awewe teu percaya teu make nyana teu make kana kajujuran nu dijelaskeun ku Al-Qur'an Karim ngabohongkeun ngaranna tah jelema nu kos kitu mah ieu ulaika ashabul jahim saeta mah jelema nu kos kitu adalah jelema penduduk neraka jahim naudzubillah min zalik pokona jelema iman amal saleh surga jelema kafir bohong ngabohongkeun kana Al-Qur'an neraka sakitu bae geus wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Daud lan ngariwayatkeun sapa Imam Abu Daud dan Rasulullah ing satuhun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Iku ngucap Kangjeng Rasulullah ing lapadina saida liman jannabal fitat. Satuhun kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadawya maning pirang-pirang fitnah inna saida liman jannabal fitat. Satuhun kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadawya maning pirang-pirang fitnah waliman dunya. Dan kado wong kang den coba yaman kasadaro maka sabar yasiman kawan maka rugi temenan kawan maka rugi temenan ay hasratan liman basaral fitnah wahan tulis di sisina ay hasratan liman basaral fitnah ta nunggu ngaji Bukhari banyak besi nunjan bawahan ay hasratan liman basaral fitnah ta wasa'a fiha. Riwayatkeun Imam Abu Daud sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarios yen sanyana jelema bahagia atawa kebahagiaan maksudna tetep ka jelema nu ngajauhan kana pirang-pirang fitnah. Di zaman fitnah urang ngajauhan fitnah bahagia. Teu sakali Kangjeng Nabi nyarita yen sanyana kebahagiaan tetep ka jelema nu ngajauhan fitnah. Fitnah keur sumarambah nyana menghindar tina fitnah. Bahagia ka jelema nu dicoba ku Gusti Allah fasabaro maka sabar eta si jelema. Tawahan maka rugi pisan jelema anu ngalaksanakeun fitnah. Rugi luar biasa jelema anu milu-milu dina jero fitnah. Kuari zaman fitnah. Kuari teh zaman fitnah. Teu puguh teu garu ekonomi diribakeun, urang tahan sama sekali dengan sistem Yahudi, sistem kapitalis. Urang nahan tidinya temilu bakal bahagia di akhirat. Bakal bahagia kajeun teuing aing mah naik motor ge daripada aing motor nang ngridit eta teh geus dihalal-halalkeun ku teu hayang aing mah pokona mah fitnah sama sistem kapitalis sama kos kitu mah aing tileutik ke nyaho. Bang ke Sumarambah ti mimiti kelas internasional, kan kelas nasional, ka kelas bawahan, bang keliling loba jasa. Dah sayang aing lantaran temam fitnah beriba kos kitu kajeun teuing aing mah dagang saya ya daripada aing make duit bang daripada di akhirat aing dikarebekeun
kusabab aing make duit bank beli mobil nya di imah tapi di akhirat dibelem teu hayang aing mah. Tah eta jelema bahagia nu ngajauhan fitnah. Keur carita perekonomian, carita perpolitikan. Teu hayang aing mah kudu jadi kandidat di partai lantaran eta mah partai teh lain ngagugulukeun agama teu hayang aing mah ngajauhan ti dinya. Henteu aing jadi kandidat mah dek jadi dewan misalnya tok. Nan, didatangan ku kandidat. Itah, itu mah iklankeun. Dibere duit, bohong aing mah. Dia teh bari cokot iklankeun tok. Goblok beureum mah. Ulah henteu bae aing mah ngajauhan teh nya bung kita anu ieu abdi mah izin jangan ngomongna gitu bisa. Kita ieu mah ala kadar we dina puteran kadua lah supaya ngadoa atau ngomong saeutik mah ngomongna kumaha aja teu bisa kunaha mah sakola ge SD teu tamat. Henteu lah teu bisa. Ieu coba aya duit lumayan ya aya 40 juta. Embung lah, embung ulah mah. Aya duit mah ditinggalkeun mah teu masalah sih. Ngejauhan ya tina pita gitu. Dol aya kandidat itu bupati. Itu nyada dijadikeun tim sukses atawa kitu pilkada atawa kitu wali kota atau pilgub didatangan dari ulah teu bisa ya teu daya tuh kayak ngajauhan geus kieu geus kitu geus diajak di organisasi embung lain teu paham ngadukung jasa insyaallah soal milih mah kudu aya ngan ai kudu ancub eungkeuy-eungkeuyan henteu ieu mah fitnah teu puguh lantaran kitu eungkeuy-eungkeuyan teu puguh dimaksud ka dintuna ngajauhan bae kajian teuing teu dibere mobil teu dibere motor atau teu dibere duit tapi nyalametkeun diri nu penting mah di akhirat bahagia tak eta nu calon pi sorga geus mah kos kitu tak eta kos kitu boro-boro rakyat ieu kiai ge ustad hese jasa yang merekat dina kos kitu teh hese jasa luar biasa hese na ieu jelema nu bahagia mah jaga di akhirat jelema nu ngajauhan fitnah saenyana jelema nu bahagia jelema nu ngajauhan tina fitnah jeung jelema nu dicoba tapi sabar cobaanna dek dibere duit dek dibere kendaraan dek dimomoy ieu dek diorbit-orbitkeun tetep sabar teu hayang luhur teu hayang maju teu hayang masyhur teu hayang sugih izin ka Gusti Allah sabar etalah jelema nu di akhirat bakal bahagia sawahan lamun jelema anseup tina fitnah ngilu eungkeuy-eungkeuyan di jero fitnah hasratan liman basarul fitnah rugi anu luar biasa bagi jelema anu milu anseup dina fitnah wasaafiha ya kuari hese jasa nu teu milu dina fitnah nu teu milu dina bab riba bae heulanan sacikupa bisa dihitung ku jari nu teu milu bae urusan tina perbankan pengusaha nu teu milu dina urusan bank bisa dihitung ku jari nu teu milu eungkeuy-eungkeuyan dina politik anu keur merajalela lantaran politiknya teu beres teu milu di dinya bisa dihitung ku jari ketika urang geus aya di jero pemerintahan nu teu korupsi bisa dihitung ku jari jadi guru sakitu hesena korupsi masih bisa keneh bae menyalahgunakeun duit saeutik pisan anu henteu menyalahgunakeun bisa dihitung ku jari jelema nu bahagia teh nu bahagia ngajauhan tina fitnah eta tina fitnah perpolitikan tina fitnah perekonomian tina fitnah perbudayaan atuh jageus hararese kuari mah urang hayang maju saeutik lamun henteu melibatkan diri di bank moal bisa komo urang boga pabrik teu make duit bank moal bisa urang hayang gede ieu teh usaha teh tanpa make duit bank moal bisa cak omong sompral teh mah aya hiji dua doang anu bisa mah kitu keneh tani geus teu make duit bank hese ajeun kumaha ge saya tak urang mah kajian teuing temilu lah di perpabrikan temilu lantaran make duit bank tidak perwarungan pertokoan pertanian dan lain sebagainya henteu aing mah ngajauhan dina perpolitikan teu aing mah perorganisasian ge lantaran henteu ngagugulukeun agama teu aing mah etalah nu bakal bahagia di akhirat dicoba ku Gusti Allah berbagai cobaan tapi nya sabar salamet bahagia eta geus dibere nyaho ge ku Gusti Allah kitu tak keur ngaji bae leupas ti ngaji mah atuh ka ditu deui bae sakumaha kebo kaluhana leupas ungkug-ungkugan bae geus teu nyaho ieu kaluh dong kitu ngaranna ieu pare saha tanduran saha ngagubrus masyaallah ai keur ngaji mah nya merenung we nya masyaallah nya aing ieu nu Gusti usaha ingin dek gesan dah geus datang we ka imah aya deui babaturanana kumaha ieu perkembanganana kumaha geus aya danaan ieu mah geus aya kamari mah ngaji aing di tobat gede danana tuh lumayan
Malah mah aya fasilitas di seletik naon anu. Siap. Hate leutik mah jara teh bertolak belakang. Hate leutik mah ieu teh aing nyaho, ieu teh kos kieu teh beres. Lantaran dah milu deui ka ditu. Saya saeutik pisan nu matak di akhirat, saeutik pisan jelema nu bahagia lantaran teu milu kana fitnah. Engkeuyan dina fitnah bae bahaya. Cak anjeun pawahan. Pawahan teh atuh cilaka. Kasaha cilaka teh liman basaral fitnah ka jelema nu milu-milu ngalaksanakeun iring-iringan di jero fitnah. Fitnah kapitalis, fitnah kitu. Geus macam-macam berbagai fitnah. Nu kamari geus dicaritakeun tina berbagai pembunuhan dan lain sebagainya. Urang bakal aya di dinya di jero fitnah eta wasafia jeung nu ngalaksanakeun di jero fitnah. Wan! Cak Kangjeng Nabi rusak cilaka. Eta lamun geus dicaritakeun kitu ku Kangjeng Nabi geus jelas jasa Kangjeng Nabi. Ngajauhan kita salamet bahagia, milu jauh kita cilaka. Tinggal urang bae balik ka imah ngahenen. Bari ngarokok. Ieu kan nu calonna dulu. Aju lumayan bebereana dia. Ayo tegerak kumaha. Sederhana we datang heula ka kiai ah. Waalaikumsalam. Ayeuna nih musyawarah kiai jeung selpon. Ayeuna dulur gula di calon itu kula depan ka babawa santeuna doana we ka kiai. Doakeun ka kiai mun bisa mah kiai ngariung ka ditu mungkinnya. Kukula dijemput lah kiai. Tah goblok teh jelema anu sok ngundang kiai ngariung di bidang kos kitu teh eta nu goblok mah eta tah. Kiai na daekeun atuh goblok atuh kiai na. Ya kiai nu pinter mah teu. Datang we ka dieu ngariung atuh ngadoakeun lagi ngadoakeun salamet bae cenah mah teu maksud ngadoakeun. Mudah-mudahan di partai nanya menang di tayungan ku Gusti Allah. Aya kajembaran dina partai. Amin. Sebelum tak kiai nu kos kitu tah. Aing gitu mudah-mudahan orang disalametkeun ku Gusti Allah. Salamet dunia jeung akhirat. Andai kata atuh ieu pencalon bakal pisalametkeun atuh menangkeun Gusti kira-kira teu pisalametkeun elehkeun. Cak nu calon sial bener. Aing geus sabaraha puluh juta ieu. Aduh kitu awet ceplet tak kiai. Ngan ega gede nama Gusti lah mending dielehkeun we lantaran zaman fitnah. Pan eta dulu tolol si kiai-kiai di ondang ka dieu goblok atuh. Ulah kiai kos kitu atuh. Kiai anu hayu-hayuan kitu tah. Eta kiai na penting pinter urang jadi kiai ngadoakeun eta gitu. Jadi ondang ka ditu gitu teh naon ka pabrik. Kiai diondang ka pabrik tentang ngadoakeun. Nah, ulah ngadoakeun sincek. Mengadoakeun sincek doraka. Urang ngadoakeun urang mudah-mudahan urang kabehan salamet amin. Mudah-mudahan atuh karyawan nu Islam salametkeun amin. Nu teu Islam modar amin. Yang bos-bosna. Nya teman malah daekeun nya aja emang ka pabrik dah yang diondang deui. Hayang supaya diondang deui kumaha nya ngeunahkeun pannyana. Diondang ku camat teh camat na diangkat-angkat pun mudah-mudahan camat ditangtaiman ku Gusti Allah padahal korupsi. Tapi hayo bae pan kos kitu. Mudah-mudahan bacamat diberi kejembaran yang mudah-mudahan diberi balalager mudah-mudahan hoyuh ente kieu mudah-mudahan bacamat urang lantaran korupsi sekuk galedeg. Aduh masyaallah. Tah ieulah sakali deui saur Kangjeng Nabi catet di jero hate. Tanamkeun baik-baik di lubuk hati supaya berkembang setelah ditanam. Bahwa sanyana kebahagiaan jelema nu bahagia jelema nu ngajauhan fitnah jelema nu bahagia nu ngajauhan fitnah jelema nu bahagia jelema nu dicoba sabar jelema anu cilaka jelema nu abrut-abrutan milu di jero fitnah. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah dijauhkeun tina berbagai fitnah sehingga urang ku Gusti Allah diberi kajembaran tur diberi salamet di dunia wal